Balik sa naon ya, dok. Ah, pemeriksaan kejantanan yang kawanian. Naon sieuna, dok, ruangan nu kieu. Tong loba ngomong lah. Naon ya, dok. Ibu-ibu, guys. Ayo, ibu-ibu, guys. Hadih, jang. Kadieu ngadeukeut ka emak, jang. Aduh, cilaka ieu mah, euy. Kenyang. Aduh, tong, geus seureun. Kumaha sana? Nyeri hate. Pasien selanjutnya. Tenangnya, ulah siapa pasien tadi riweuh. Aya naon kitu dok, tanpa aku sorangan lah. Kadieu jang, kadieu sun emak. Ih, nyesel aing. Anjir parah ieu mah. Naon nyangnya? Naon hayang utah. Nah, asup kuna utah itek. Nah, supaya dokter kadinya asaan ku sorangan. Pasti getek dah dicium nini-nini. Lain getek, nahan era. Pasien selanjutnya. Anjir, nah itu nanti ngetek kieu. Sarua urang negara retek kieu. Ada. Demam, aduh. Aduh, tegang kieu euy. Ni asa sarareun kieu. Kenaon maneh? Dikenyot anjir. Sok bebek asaan ku maneh gera. Anjir ni araraneh pira ku dikenyot. Pira ge asup kana mesin kieu. Maneh kunaon jadi ngalamun? Kenyot uka-uka. Pira ge asup ruangan kieu. Acan kayak kejutan kra. Lumayan. Halo. Anjir, ieu naon aya mama di dieu, dokter? Dok, dok, itu nang kalur, tong iseng gil, tong ditalabung seguain, dok. Dok, irang. Kenyot. Yang emang bahagia, nohon. Senyeri naon sih, anjir, menggagorkan kia. Aduh, menyangka ngimpi indah kia, aing, eh. Aing bagi tegang kia, mo, eh. Kamu menges asup, kira. Ngeri. Pasien selanjutnya, aduh. Aing modar, ya, mo, eh. Aduh, ini asal alih nukie bujur aing mah ah. Cak, lebat ah. Ah, palingnya disuntik. Hadi ya, jang. Hadi ya, jang. Duh, kasep gedingnya mah ah. Aduh, nyino niu. I love you, jang. Teh sabar, mah yang nyot. Kecup.